Mana atuh balik teh ieu can datang wae. Hanas mah aing nyumbang. Cek panitia, emang ibu melu nyumbang? Yih. Oh coba enggak tahun ge nyumbang wae mulu dan rajaban ge. Emang oce nyumbang? Nyumbang. Tong kudu tanya kudu kitu mah. Emang oce nyumbang sabaraha? Di mana? Tadi abdi ngalewat ka dieu. Mak di dieu keur genjleh sabalen bae. Oh cek bapak-bapak, naon ngundang kiru hai cenah mawa musik. Neraka. Heuy, moal ayo moal ka neraka. Dan lumayan organ ge si itu. Aing mah teu batanya pang emik aing mah. Jalamun ka neraka ge moal aing saha? Si itu. Dijawaban ku teteh, "Yeuh inco, yeuh anaking, dengekeun ku sia. Ari kiih ibarat hujan hitut guludug." Atuh hujan guludug mah teu endah sia. Aku ieu mah keheul ka salaki upload status WA. Keheul ka salaki nyieun status dina WA. Aing mah teu kabeneran gableg salaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan wa innaka la'ala khuluqin azim. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni qad taraktu fikum syai'aini lan tadillu ba'dahuma kitaballahi wa sunnati. Wa qala aidan, aktsiru min tilawatil qur'ani fi buyutikum fa innal baital ladzi la yuqra'u fihi al-qur'an yakillu khairuhu wa yaktsuru syarruhu wa yadiku 'ala ahli. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, asatid wa asatidah, para kiai,
Syekhunal Mukarram sesepuh pondok pesantren, sesepuh lembaga nu aya di ieu wewengkon. Muga-muga sapapaosna aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala. Ais pangampi papayung lembur pangarsa Bapak Ibu Lurah Desa Dangder mah sampeunya. Desa Dangder, mudah-mudahan ieu desa sing janten desa anu diberkahan. Sebab diusianku masyarakat rahayat anu iman, anu taat ka Allah sareng Rasulna. Miwah perangkatna pangarsa Ketua MUI, BPD kali LPM, Ketua Karang Taruna, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, para agnia, bapak-bapak anu hempak merbayaksa, ibu-ibu anu sami linggih dina ieu kesempatan, muga-muga sadayana anu diwadahan ku para panitia penyelenggara kalian urang kempel ngariung dina ieu saat, dina ieu wengi, muga-muga nu sumping oge nu teu tiasa sumping kenging magfirah Allah Subhanahu wa taala. Utamina para panitia penyelenggara anu parantos tatahar tika pungkur tika anggangan duka sabaraha sasih ieu ngarencana ninggang dina mangsana bi qudratillah, atas kudrat iradat Allah anu berjalan dina tanjiji hadisna. Wengi ieu urang tiasa kempel ngariung dina raraga mahabbah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, takdim kana maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang wae anu iman, urang anu ngaku iman, ngaku cinta ka Nabi, ngaku umat Nabi, ngaku bagian daripada umat Nabi, tapi teu aya kanggo saeutik dina hate gerentes atau geliat kanggo nganyatakeun mahabbah ka Kanjeng Nabi, na teu isin ka saha? Ka Abu Jahal. Bo cangkel kesel tunduh nundutan buat boga rasaan mere. Urang mah ngaku iman, urang mah ngaku umatna, maka lamun diri urang embung korban, embung nembongkeun mahabbah urang ka Kanjeng Nabi, na teu era ka Abu Jahal. Abu Jahal anjeuna saking bungahna padahal eta teh bolongkot kafir. Abu Lahab sarua bungaheun ku karna kabungah eta unggal poe Senen manehna bo eta Abu Lahab unggal poe Senen manehna teh diringankeun siksana. Karena naon? Baheula pernah ngarasa bungah ketika lahirna Kanjeng Nabi, maka lamun dikacakeun kana urang, lamun ngarampa kana diri urang, asakna urang eleh, asakna urang isin. Yuk wengi ieu sadayana abdi yakin anu hadir, anu ayeuna nganyatakeun, ayeuna nyesakeun waktu, ngestokeun waktu gesan kumpul ngariung, yakin sadayana nu hadir bukan karena adanya kiruhai, lain karena rek aya kiruhai. Mubalik viral dina TikTok, mubalik viral dina kutub, jek mak-mak bieu abi ge. Alhamdulillah cenah ayeuna mah tiasa tepang. Biasana mah cenah neuleuh dina kutub we wungkul. Ai kumaha aslina mah? Leutik cenah. Eta nyebut leutik ka kuring, ditembal kieu ku kuring, leutik-leutik ya aing dicabakar mah gedean. Bo mudah-mudahan cinta urang dugi ke Kanjeng Nabi, mudah-mudahan cinta urang dibalas ku Kanjeng Nabi, mudah-mudahan cinta urang cinta nu bakal nyaangan hate urang kabehan. Sebab lamun jalma geus cinta kana hiji perkara, maka dia tidak akan pernah ragu untuk berkorban. Betul? Lamun urang geus cinta kana hiji perkara,
moal ragu kangge berkorban, boh korban waktu, boh korban tenaga, boh korban harta, boh korban jiwa. Leres. Bukankah ibu pun tidak ragu untuk berkorban demi suami? Leres. Bukankah ibu tidak ragu untuk berkorban demi anak? Leres. Pak, tuh mata aing mah hayang nanya kalau Pak mah. Teh kunaon boa? Ari teu ditanya bisi majarnya beulah. Ari ditanya ngulahek begitu. Teuing eta teh Pak. Lalaki mau unggal ditanya gitulah respona. La yamutu wala yahya. Teu paeh teu hirup. Disebut jalma teu ngajawab. Disebut patung da ngarokok. Bo. Oh, mantap teh ibu mah. Pak. Ya, segitu juga udah uyuhan. Udah uyuhan, Pak. Ieu masjid saksina urang kabehan sejak mahabbah ka Kanjeng Nabi, maka nu leuwih penting tibatan urang nembongkeun mahabbah ka Kanjeng Nabi adalah itba'as sunnah, tuturkeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya urang sasarengan satu gerbong sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena memang kewajiban kita selaku orang tua adalah kata Nabi dalam wasiatnya, adibu auladakum ala thalasi khisolin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatul Qur'an. Didiklah oleh kalian wahai para orang tua. Ieu ka tukang jelas ieu. Kapangker jelas. Wahai orang tua, didiklah oleh kalian anak-anak kalian dengan 3 perkara, dengan 3 tingkah. Perkara nu kahiji, didik anak-anak anjeun kabehan supaya cinta ka Kanjeng Nabi. Sebab kata Nabi, tidak sempurna iman salah satu di antara kalian kalau cinta kalian kepadaku dikalahkan oleh cinta kalian kepada orang tua kalian, anak-anak kalian, dan manusia yang lainnya. Saur Kanjeng Nabi, teu sampurna iman aranjeun kabeh lamun kuring Muhammad henteu leuwih dipika cinta ku aranjeun, tibatan anjeun mika cinta ka saha? Ka kolot anjeun, ka murang kalih anjeun, jeung ka manusia nu sejena. Naon maksudna? Maka parentah Rasul jeung Allahna kudu leuwih prioritas dibanding karesep urang. Leres teh? Leres teh? Maka yuk mudah-mudahan urang kabehan bisa menata terutama akhlak urang kabehan. Sangkan naon? Sangkan urang leres-leres kacandak kabawa ngahiji sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu, maaf naros ka ibu. Eta ibu ayeuna korban ka anak ngarasa rugi teu? Ngarasa hanjakal teu? Bapak Bapak tiap hari mencari nafkah, korban waktu, tenaga, pikiran demi saha? Demi anak jeung pamajikan. Kenapa? Karena mereka yang kita cintai, betul? Hanjakal tuh Pak? Kaduhung tuh Pak? Ngarasa rugi? Kapaksa? Henteu, kunaon? Sebab dasarna jelas aya mahabbah dina hate urang, aya rasa nyaah jeung deudeuh. Leres? Leres tuh Pak? Nya, makana ieu adalah sentilan ti Kanjeng Rasul ulah nepi ka korban urang keur anak pamajikan kaelehkeun ka saha? Ka Kanjeng Nabi, lantaran urang mending keneh neangan naon? Napakah nepi ka urang poho teu salat, teu ngaji, teu silaturahmi, maka ieu nu disebut cinta urang ka Nabi kaelehkeun ku anak pamajikan. Aya kitu nu neangan apakah nepi ka lesot salat aya? Aya nu neangan apakah nepi ka lesot ngaji aya? Lamun jalma lesot ngaji, lesot ibadah alamat. Naon cenah teh? Lamun jalma nepi ka lesot ngaji, lesot ibadah eta teh
alamat, ciri. Itu satu indikator bahwa hati kita mungkin telah memasuki fase qalbun marid. Naon Bu? Urang kampung Dander. Kampung naon ya? Urang kampung Dander Purwakarta. Hayu urang pilarian cacaang hate. Sangkan hirup urang ku melendang di alam dunia. Teu kasebut jalma anu ngabogaan hate anu gering. Sebab kondisi umat Kanjeng Nabi kabagi tilu. Kabagi? Hiji aya jalma hirup nama tapi hate na kaasup kana kolbun mayit. Kolbun naon kolbun mayit teh? Hate na paeh. Nu kadua aya deui jalma nu ngabogaan kolbun marid. Kolbun marid. Naon ari kolbun marid? Hatena gering. Naon cenah Bu? Naon nu kadua teh Bu? Catat. Cek. Hei, catat. Ulah ngalamun masih dikeun di imah. Bisi ditanya kudu teh hadir. Oh. Tos di mana tadi? Ngaji batur. Kumaha cenah cak mau balik? Nya kitu pokona mah. Catat sing aya bawaun, sing aya oleh-oleh. Lantaran urang indit ti imah ka dieu teh korban waktu tanaga laras kitu. Nu kana motor, nu boga motor meuli bensin heula. Laras? Nu mapah kudu ngalengkah. Maka ieu catat ku urang. Nu kadua kolbun marid. Naon Bu? Lain marid. Marid. Bod. Huruf naon Bu? Bod. Goyobod. Kapan didinya makhrajna? Naon Bu? Goyobod. Naon deui? Lamun jalma hatena gering tingali tindak tandukna ge moal sarua jeung nu sehat. Eta wae lamun awak urang gering Kang raos teu barang tuang. Ibu nuju teu damang salira cing dibere cau raos teu. Kumaha rasana cau? Pait cek adat kebiasaan ngerasa cau teh naon? Nu asak sote. Nu asak dan nu atah mah kesed. Leres. Ari dibere apel nu gering dibere apel pahit padahal rasa apel teh kenapa lidah kita merasakan pahit? Karena jasad kita sedang sakit. Betul? Matak ieu oge hate lamun hate urang gering aya jalma ibadah teu ngeunah, aya jalma batur salat ieu henteu, aya jalma ngadenge adan laju tuluy lompat kacai tuluy wudu si eta mah henteu. Eta teh ciri urang hate gering. Naon cenah Bu? Gering. Nu katilu kolbun salim. Kolbun naon hartosna? Hate anu salam, hate anu salamet. Jalma kabagi tilu. Aya hiji kasebut teh kolbun mayit, hatena paeh, hatena maot Pak. Lamun jalma hatena maot maka eta jalma berarti direken bangke leulem. Sakieu deui, lamun jalma hatena paeh maka direken bangke leulem. Pernah neuleuh euceuk bangke leuleumpagan? Pernah henteu? Henteu sakur bangke mah kabeh ge dikubur paeh kumaha? Bangke mah kabeh ge dikubur.
Laras maka lamun aya bangke lelempangan berarti jurig sakit deh mun aya bangke lelempangan berarti naon bo sok sing tarik meh kadengion lamun aya bangke lelempangan berarti puguh eta anu lelempangan teh salaki ece nah sebab batur salat ieu henteu berarti ece teh salaki bo lamun jalma hatena paeh cek tadi ogenan maka eta jalma kaya bangke lelem lamun aya bangke lelempangan berarti cek ibu naon tadi teh jurig tah mimiti pugu ieu nu sok teu salat teh salaki ece berarti ece boga salaki unggal penting ece dikeukepan ku ece ge boga anak-anak ke maaf lain nuduh lain ngahinakeun ngan ieu bahan introspeksi keur urang kabehan leres Pak leres Bu hoyong disebut jurig narima disebut jurig tapi kade najan urang embung-embung ge disebut jurig tapi lamun kalakuan urang kawas naon lamun kalakuan kawas nu tadi diomongkeun kawas jurig cuna ngomong jurig na atulah molotot ka aing tapi kalakuan urang sarua jeung nu diomongkeun bieu mana ketika datang perintah Allah datang kewajiban ain ka urang datang anu kudu dilakonan ku urang tapi ku urang teu dilakonan maka itu ciri urang kabehan hate teh naon paeh eta jurig di la ilaha illallah aya nu kitu contoh aya anak menang urus ti leuletik bo aya anak menang urus ti leuletik teu sirikna eta anak teh dinaon teu sirikna anak teh dikandung 8 bulan disusuan 2 tahun eta anak 2 tahun mengenyot asi naon atuh sok bantuan aing ulah yang sirikeun wungkul 2 tahun anak menghisap asi naon ari asi teh cek air susu ibu burangku anak putingku salaki Bu 2 tahun anak kita menghisap asi eta susu buat kursi itu eta mah 2 tahun anak urang Pak ngenyotan asi air susu ibu lamun manggil ibu anak teteh lamun anak teteh manggil emak jadi asem air susu emak pugu ieu manggilna umi jadi asu air susu umi eta mah bunda manggilna ge bunda ngolin asi nyebut lagi jadi asbun air susu bunda itu mah di pojok nyebutna mamah pugu mama mau anak lah 2 tahun kenyotan asma paingan bengek Bo eta anak menang nyusuan menang ngasuh sok dileleutik ku ece rek sakola dianterkeun jam 7 lewat 30 menit geus pabuis motor betul Ocewati reka mana atuh ieu rek nganterkeun si Fuad ka PAUD isuk-isuk geus 1000 kabeh nguruskeun anak cing urang dieu nguruskeun anak tuluy eta anak tumbuh kembang dewasa ngan hanjakal eta anak kasep ku kasepna geulis ku geulisna katingali ku urang ditilik di sisi lenggik di tukang lenjang dihareup sieup apa nonna alus irungna habewirna sagala tapi hanjakal akhlakna henteu alus sanes kitu Bo menang ibu ngurus ti leutik menang bapak ngabiayaan ti leutik
bahkan bapak oge berkorban berjuang ke anak ngabian anak, tiba-tiba anak eta teu boga akhlakul karimah, cirina anak wani molotot ka kolot aya, anak wani nyentak ka kolot aya. Itu satu indikasi kalau dia tidak sakit berarti hatinya mati, hatinya khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala gishawatu walahum adabun azim. Lamun Allah geus ngonci hate urang kabehan, Allah geus ngonci hate urang, kolbu urang, maka moal aya nu bisa nulungan. Apa yang membuat hati kita mati, Bu? Apa yang membuat hati kita mati, Pak? Maka eueuh deui nu bisa nyieun sabab hati urang paeh adalah hiji, karena hati tidak memiliki masdarul hayah. Naon cenah, Pak? Naon masdarul hayah teh? Nang ning ning nang nang ning ning nang. Ari masdarul hayah teh sumber kahi sakali deui, masdarul hayah teh sumber kahi naon sumber kahirupan teh? Yuk geura emutan, geura tapakuran, Pak. Betah Bapak cari cing di dieu, lamun betah ulah balik nepi ka subuh. Maksudna baratah ieu cicing di lembur ieu betah, keur usaha betah, keur ngagedekeun anak betah, keur ngabina rumah tangga betah. Itu kenapa? Karena di sini di dangdur aya masdarul hayah. Naon? Sumber kahirupan. Sumber kahirupan nu kapendak ceuk syariat cai. Naon cenah, Pak? Naon, Bu? Sumber kahirupan cek syariat teh cai. Hiji tanuh lamun aya caian subur, pepelakan bisa, umah-umah didinya bisa. Kunaon? Aya caian. Lamun taneuh eueuh caian subur, ibu milih nu subur, milih nu gersang. Maka lamun taneuh tanpa air dia tidak akan punya makna apa-apa. Betul? Bo, ulah sok ngarasa urang bisa ku sorangan. Sakali deui, ulah urang ngarasa bisa ku sorangan, sebab urang mah adalah makhluk anu kudu bergantung ka Khaliq. Urang mah makhluk nu kudu bergantung ka Khaliq. Moal kapendak eta urang naon jalan kanggo mendakan bergantung ka Khaliq, nu disebutna urang naon? Bertauhid. Nu disebutna urang naon? Berakidah. Moal kapendak kecuali urang kabehan ngabogaan masdarul hayah. Naon masdarul hayah? Cek tadi syariatna cai, hakikatna ilmu. Maaf sakali deui, ulah ngomongkeun masalah tapepelakan. Eta we ibu hirup sapopoe rumah tangga nyangu make cai, nyeusuh make cai, masak make cai. Naon itu make cai? Hampir keseluruhan aktivitas rumah tangga memerlukan cai, leras butuh cai. Rek mandi oge butuh, rek ngisang. Lohong ayeuna mah zaman ayeuna, Pak. Zaman ayeuna mah tinggal klik cor cai nyamperkeun jalma. Betul? Kita mundur, Pak, flashback ke belakang. Tahun 70-an ka dieu, 80 ka ditu eta urang hayang cai ka mana neanganana? Ka sumur. Ka mana? Ka sumur, ka wahangan, ka walungan. Urang dieu ka sumur. Urang baheula butuh cai, da kudu indit ka mana? Ka cai. Naon sebabna? Butuh mandi, beres mandi da di imah bisi eueuh cai, ngajingjing kompan, ngajingjing ember, lalaki mah nanggung, betul? Encan deui urang teh BAB mosdal. Ka mana ieu urang dieu?
Ulah neuleuh zaman ayeuna mah hampir tiap rumah memiliki WC. Baheula kamarana ka kebon WC sahektarnya Pak, ka WC sahektar leuheung lamun beurang palebah lamun peuting ripuh henteu repot henteu repot asa aku bararingung mun tengah peuting mules arek indit ka kebon sarieun meuni poek kuniang salakina hudang nyai teu kudu bingung hegeura nyokot keresek asupkeun kana keresek lamun beres alungkeun ka kebon batur ieu didangdeur Pak zaman 80 tahun kaditu ulah deuleu zaman ayeuna mah beres bersih resik naon sebabna zaman kadieu beuki maju beuki mudah baheula mah deng ieu tahun 80 kaditu ieu didangdeur ieu didangdeur Gusti alabatan di Israel naonana unggal peuting ti kulon ka wetan bulewer ti wetan ka kulon bulewer budak ieu didangdeur peuting-peuting perang tai RT isuk-isuk karek kacai barang ngalieu kana takal jambu budak asa wawuh keresek orang heueuh teh tempur keresek nu RT nyangsang meureun teu beurang teu peuting urang baheula mah teu burung di teang eta naon cai sebab urang butuh kana masdarul hayah maka syariat masdarul hayah teh cai hakikat masdarul hayah teh ilmu cek tadi taneuh nu aya caian taneuh nu aya sumber kahirupan bisa beunang dikokolakeun ulah komo melak pare melak sampeu ge jadi melak tongkat ge jadi naon sebabna subur naon Bu subur tapi lamun tanuh nu eueuh caian tanuh nu eueuh sumber kahirupan bisa pepelakan dirinya moal sarua jeung hate urang sarua jeung awak urang lamun awak urang eueuh ilmuan lamun hate urang eueuh ilmuan akal urang eueuh ilmuan hate urang eueuh imanan gersang eta teh urang teh moal daek pepelakan nu disebut pepelakan teh naon moal daek amal soleh mantak mi hape ka urang dieu utamina lalaki sebab lalaki teh adalah pamimpin di kulawarga lalaki teh pamimpin boh di kulawarga boh di lembur lamun lalaki na bodoh maaf lamun lalaki na bodoh salaki na bodoh erek kumaha mimpin rumah tangga lamun salaki na bodoh erek kumaha eta lalaki ngabingbing pamajikan lamun pamajikan bodoh erek kumaha eta ngabingbing anakna lamun anak bodoh rek kumaha anak engke ngadoakeun mulang tarima kanu jadi kolot maka kewajiban urang kabehan hiji yuk mulailah dengan diri kita masing-masing ibda binafsi yuk tularkeun ke anak-anak urang adibu auladakum ala thalasi khisolin hubbi nabiyikum ajarkeun ke anak-anak urang supaya maranehna cinta ka Kanjeng Nabi cinta ka Kanjeng Nabi Bo ibu mumpung araya murang kalihna meh kakupingeun ku murang kali siap urang maca sholawat ka Kanjeng Nabi meh kakupingeun ku murang kali siap kompak arek dikompakeun arek miluan kabeh ulah aya nu balem mending bareng mending setruk bareng bisi teteh balik ka imah ngalamun hanjakal aing teu miluan yuk bareng kabehan siap contohannya bisa 1 2 3 ulah seserian icih
Kela. Emang kuring bieu nyontohan bade seserian? Serius. Sok serius. Siap? Tuwaga Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Tuwaga kekasih kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad, dambaan kita Nabi Muhammad, pemimpin kita Nabi Muhammad. Sholawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Semua Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan. Bu, mudah-mudahan umat sholawat dibagjakeun hirupna. Kalayan aranjeuna sateu acan maot, mudah-mudahan Allah ngahampura dosana di akhir hayatna. Allah ampuni dosana dan Allah hadiahkan turunan-turunan anu soleh solehah. Kade kata Rasul, bo rogima anfu rajulin dzukirtu ingdahu falam yusalli alayya. Rugi jalma lamun ngaran Kanjeng Nabi disebut, namaku disebut di sebelah mereka, tapi mereka tidak membaca sholawat ke atasku, maka mereka akan mengalami kerugian, rugi dunia, rugi akhirat. Saking rugi nak rupek di dunia, balangsak di akhirat. Sakai deui, dzukirtu ingdahu falam yusalli alayya.
ketika namaku disebut di dekat mereka, tapi mereka tidak mampu, bukan tidak mampu, tidak membaca sholawat, enggan membaca sholawat karena hatinya disibukkan dengan perkara yang lain, apa kata Rasul? Mereka akan mengalami kerugian. Saking ruginya, rupek di dunia, rujit di dunia, repot di akhirat. Na'udzu. Makanya awas, ketika nama Nabi disebut sambung dengan baca sholat, karena itu adalah hal paling dasar bukti cinta kita kepada Nabi. Kenapa kita harus cinta kepada Nabi, dan kenapa kita harus mengajarkan anak-anak kita supaya cinta kepada Nabi? Kaifala nuhibbuhu, bagaimana kita tidak mengajarkan cinta kita kepada Nabi kepada anak-anak kita? Bagaimana kita sebagai orang tua tidak mengajarkan anak-anak kita supaya cinta kepada Nabi? Sebab huwallazi ja'ana bil huda, Nabi datang kepada kita dengan membawa petunjuk. Melalui Nabi kita semua mengenal Allah. Melalui Nabi kita semua memiliki rasa takut kepada Allah. Huwallazi 'allamanal iman, sebab Nabi lah yang mengajarkan iman kepada kita. Melalui perjuangan Nabi kita semua mengenal rasa takut kepada Allah, iman kepada Allah, malu kepada Allah, dan kita semua mengenal diri kita sendiri dan mengenal siapa Tuhan kita. Bo, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa yang mengenal dirinya, maka dia akan mengenal Tuhannya. Lamun ibu hoyong terang, pangeran urang teh saha, gerak teleman, gerak saliksik diri urang sorangan. Pak, ulah jauh-jauh, tolong semuanya angkat tangannya. Ayo, angkat tangannya. Iya, bagus anak-anakku. Encan anggeus cicing ulah waka ieu. Moal ngeprank. Ieu mah ilmiah Pak Haji, tenang. Mana tangannya mana? Numan, ada. Nu pangker, angkat tangan Bo. Tempelkan kepada belakang kepala. Ayo. Ini kepala siapa, Pak? Kepala kita masing-masing. Ini dalam kepala kita ada otaknya enggak? Ada. Bo, baru-baru ini seorang dokter ahli saraf dari Amerika yang bernama O'Leary Widerma. Dia adalah dokter ahli saraf yang menemukan struktur pembuluh darah kecil yang berada dalam struktur otak. Ini mau diturunkan kieu wae. Turunkan bisa cangkol. Dina otak urang teh Pak, Bu, ternyata ditemukan, bukan ditemukan, sudah ada, hanya mereka yang baru menemukan fakta bahwa dina otak urang teh aya sel pembuluh darah kecil anu aya dina struktur otak urang. Naon eta teh anu salah sawiosna bantuan aing. Salah satu anu mempengaruhi kinerja otak. Maka lamun eta sel pembuluh darah nu leutik di dinya teu kasuplai darah, teu kasuplai oksigen, maka itu akan memicu penyakit komplikasi. Naon cenah Bu? Percaya tuh Ibu? Percaya teu? Mending percaya daripada kudu nyusul ke Amerika. Geus mending percaya. Jeung anu paling dahsyat, paling spektakuler adalah ternyata fakta bahwa susunan saraf nu aya dina susunan pembuluh darah nu aya dina otak teh memerlukan suplai darah setidaknya dalam satu hari satu malam 5 kali. Berapa Bu? Karena posisi otak lebih tinggi daripada jantung, maka jantung tidak mampu memompa darah ke otak dalam kondisi normal. Sakideui. Karena posisi otak lebih tinggi daripada
tak bareng ngomong sok. Karena posisi otak lebih tinggi daripada, maka jantung tidak mampu menyuplai darah melalui dalam kondisi normal, maka diperlukan kondisi-kondisi khusus untuk jantung memompa darah ke otak. Kapan? Dan yang paling spektakuler adalah waktu yang paling ideal dan efektif untuk memompa darah dari jantung ke otak. Cek eta dokter O'Leary Piderma teh orang Amerika, itu terjadi dalam waktu sholat. Iraha dina posisi orang keur sujud, Pak. Ternyata dina posisi orang keur sujud, keur ruku, keur sujud, eta teh otak disuplai darah ku jantung, terutama dalam kondisi sujud. Mata keur urang kabehan pesanna, hikmahna adalah sujudlah dengan tumakninah, sujudlah dengan tenang, ulah sok gurung gusuh jika hayam macokan pare aya. Paji pernah nelejal mah salat jika hayam macokan pare? Allahu Akbar, subla, Allah, pir, Allah, samalah, dolin, abud, Allah, subla, sami Allah, dolin, ahad, Allah. Aya anu gitu aya Allah. Komo lamun ibu-ibu rek init-initan salat heula. Atau ibu-ibu keur ngagoreng bala-bala eta kanjat salat heula, keur ngagoreng bala-bala da komporna nyentet digedean teu bisa, diletikan teu bisa, akhirna kaburu meureun aing salat heula. Akhirna eta salat da bisi bala-bala tutung Allah dolin ahad Allah subhanahu Allah pir Allah Allah barang menang 2 rakaat eta ka ambo meureun bau geseng, ka ambo bau tutung. Cek hate buah bala-bala aing tutung. Biasana eta tukang warung eta. Heuy henteu kitu ge ece keur salat digorowokan ku tetangga. Lilis hayu aya celilis, ceeha aya ceeha, cenunung aya kumaha cek cenunung, lilis hayu urang nyambungan buru ya angkot geus aya. Kakarak menang 2 rakaat, kakarak menang 2 rakaat kada matak lamun rek init-initan sing tarapti sing tartib salat heulakeun ulah nepi ka kaganggu salat urang kurek init-initan. Tungtungna kakarak menang 2 rakaat, erek sujud erek ruku nu kasabaraha nu 3 rakaat. Allah tin hayu budak 3 4 ulah sok salat dina hahalaeun naon cenah, ulah sok salat dina hahalaeun mending keneh bereskeun heula ngagoreng bala-bala mah jurig. Heuy mending keneh bereskeun heula. Bancek Rasul lamun anjeun rek salat hek geus aya hidangan aya dahareun mending dahar heula. Mending keneh keur dahar inget naon? Inget salat daripada keur salat inget. Teteh keur dahar ingat salat pasti naon? Daharna ge naonan? Moal lila teuing. Betul? Moal segala dahar segala dihabak da acan naon? Can salat beda keur salat ingat Allahu Akbar. Tuh aing kabagian moalnya. Mangkaning bieu teh geus naon? Geus nyirian paha ayam. Bieu teh geus nyirian paha ayam. Hayu we ti miti rokat kahiji eta. Nepi ka brengse eta. Diinget-inget eta paha nu beh juru. Heuy, mending keneh keur dahar ingat daripada keur salat ingat. Tak ieu di antarana. Bo, ibu mantakna
urang kabehan ya eta ternyata dina diri urang aya tanda-tanda kebesaran Allah. Naon cenah Bu? Dina diri urang aya tanda-tanda kebesaran. Ari tanda-tanda kebesaran Allah teh bimakna ayat. Naon cenah Bu? Geus puguh ayat anu tersurat mah 6.000, 600, 60, genep ayat. Keur saha jalma anu hayang pendak jeung Allah, saha jalma anu hayang meunang ridho Allah, eta tandana pake mana 6.000, 600, 60, genep. Boro-boro rek ka Allah ieu urang dieu. Boro-boro rek neangan ridho Allah. Kuring ti Bekasi angkat ka dieu. Lamun teu nuturkeun Sherlock nepi moal. Nepi moal. Nepi esih. Cek saha moal? Moal sotel mun moal lor di imah. Nepi ngan teuing jam sabaraha? Kira-kira lamun abdi ka dieu nepina jam 11:30 ridho teu? Senyum atau marah? Senyum atau marah? Kira-kira ibu demo ka panitia moal? Oh pasti. Mana atuh balik teh ieu can datang wae. Hanas mah aing ngumbang. Cek panitia, emang ibu melu nyumbang? Yeay! Oh coba enggak tahu nggak nyumbang wae mulu dan rajaban ge. Emang oce nyumbang? Nyumbang. Tong kudu tanya kudu kitu mah. Emang oce nyumbang sabaraha? 5 ribu. Bo, abdi sumping 11:30 ka dieu. Ambek ridho. Kunaon? Sebab cek aturan, cek rondon acara jam 8 kudu geus naon? Kudu geus naik bubar kumaha? Ja aing tadi ngalewat ka dieu jam 7:30 ibu-ibu di dieu keur kieu bae lah. Tadi abdi ngalewat ka dieu, mak-mak di dieu keur genjreh sabalen bae. Keur main tagoni. Keur ngalagu kasih dahlan. Oh. Pak Haji, mak-mak kok songkol sabalen bae. Kasih dahan. Tagoni. Eta panu ngararame unggal tahun ge eta. Kacida eta lamun menang latihan 4 bulan teu ditampilkeun. Baju lagi menang haja nganjuk eta teh. Bela-belaan, betul. Mata ngahaja abdi ka jauh istirahat rada lila, ameh ibu-ibu ladang latihan teh katampilkeun kabeh. Bisi pundung tahun isuk teu hayang aing teh hayang. Kamari ge aing menang latihan doang ditampilkeun mah. Melaan aing nganjuk baj. Aing nganjuk-nganjuk pase jeung salap. Aing datang ka dieu teu ditampil. Nyeri hate moal. Oh, mata ditempok ditingali ku abdi dina mobil. Oh, ibu-ibu keur kieu bae. Tung dung dung dung. Dung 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 dung. Beda-beda ta Pak Haji. Aya tagoni, aya marawis, aya hadroh. Beda-beda. Ari itu mah pan organ, itu mah organ itu mah. Tapi stylenya style hadroh. Tadi teh organ eta teh ceu suara organ ngan ngangge style hadroh. Oh cek bapak-bapak, naon ngundang kiruhai cenah mah musik neraka. Heuy, moal ayo moal ka neraka. Dan lumayan organ ge si itu. Aing mah teu batanya pang emik aing mah. Jalamun ka neraka ge moal aing saha? Si itu. Dan lumayan organ ge saha? Si itu. Eta make dibawa ku kiruhai, aing mah dititah ku panitia. Jadi lamun nu pangheuna kana neraka pasti moal aing si itu panitia heula. Ceuk panitia ulah nyalakeun aing. Da ieu teh meunang mesen ibu-ibu. Mata engke isukan urang silih tunjuk. Moal aing heula jeung si itu. Ceuk panitia gampang kuring ibu-ibu heul. Bo, kade, paru-parupanya, ayo bi matagoni ibu-ibu gening rame, tapi sederhana tapi rame. Nuki Pak Haji, cerek, tak talak tak, dem, ting, dem, ting, dem,
ting dem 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 ting ting endung endung tumpak ping ping ngededetkeun tumpak ping ping dedetkeun tumpak ping ping ngededetkeun tulung dung endung endung tang tagoni eta mah naon ceuk tagoni aya deui nu leuwih rame eta mah haliwu alabatan tagoni pak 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 dong pak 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 dong pak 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 dong aya opak aya gemblong aya opak aya gemblong emping ngecuh cur emping ngecuh cur beuh aing mah naon we nu inget wae dina jero dus itu eta mah rada naon rada rame eta mah beda jeung hadroh mah adem dem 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 Kade bisi salah ki kabuhulan di imah ulah disangka latihan hadroh batur eueuh daharnya meta cai ka majikan bapak latihan hadroh modar salaki bo heuy kade awas ya urang kabehannya bunyi kade sing bisa maca ayat nu tersurat jeung nu tersir ayat nu tersurat dina Al-Qur'an nu tersirat ieu sakabeh alam eta we nu aya dina diri urang ceuk tadi urang salat eta teh sabenerna mah lain kepentingan Allah tapi kepentingan urang kabehan bapak ibu ngajaga salat sarua jeung ngajaga hirup sorangan bapak ibu ninggalkeun salat sarua jeung ngaruksak hirup sakai deui bapak ibu ngaruksak salat sarua jeung ngaruksak hirup bo setiap jalma salat eta teh berarti jalma teh keur ngadoa keur kahirupan manehna sorangan setiap jalma ninggalkeun salat berarti eta jalma keur ngaruksak hirupna sorangan kahartos henteu pan ari salat ceuk bahasa teh doa sakur jalma salat sidik eta hakikatna keur ngadoa teu setiap nu ngadoa ka asup naon ngadoa naon sakur nu salat ka asup ngadoa sebab salat bilugoh salat ceuk bahasa adalah doa matak setiap jalma keur salat sidik eta teh keur ngadoa teuk setiap nu keur ngadoa ka asup naon ka asup salat ngarti henteu mak bisi ngarti nya bisi teu ngarti teteh kulu sukroin kacangun ngajedog heula ulah kasararian kulu sukroin kacangun ari saban-saban sukro make kacang walaesa kulu kacangin sukroan kiih geras itu mah geras walaesa kulu kacangin sukroan jeung henteu setiap kacang yang celek dina sukro rampeyek oge aya kacangan lain sukro martabak oge aya kacangan lain sukro ibu oge aya kacangan buat budak kasurupan henteu ih berak buahnya mending ka WC ka ditu cik ibu oge aya kacangan lain naon ibu daek disarokeun jeung sukro deula saya geus kieu bae lah mending meuli pemper ka ditu cek hei atuh heuya naon teu narima eueuh aya kacangan makana bikang mah jeung ngaran bikang ulah wani-wani diuk dina taneuh sabab lamun awewe bikang diuk dina taneuh ulah komo 2 jam
5 menit awewe diuk dina tanuh komotas hujan. Bisi kacang nasi rungan. Aman? Pak Haji? Awas tanggung jawab ya. Atuh mena jong diuk dina tanuhnya. Erek kumaha lamun kacang jadi toge. Aing mah sabodo lalaki mah teu urusan sabod. Moal ngurusan lalak. Cenah lalaki diuk dina tanuh paling ge endogna cing calang. Aca. Ngarti emang ngarti. Atuh kawas teteh kiih. Kawas teteh kiih cerbrot hitut. Cek incuna emak mah ongkoh kiih tapi hitut. Kumaha sih mah jorok pisan. Untung we teteh sok ka pangajian. Dijawaban ku teteh, "Ye incu, ye anak king, dengekeun ku sia. Ari kiih ibarat hujan, hitut guludug." Atuh hujan guludug mah teu endah sia. Akor atuh mantak jaga sol, jangan sampai kita meninggalkan sol, karena solat itu adalah bentuk daripada akhlak makhluk kaholik. Naon cenah Bu? Solat enggeus aing mana ya tapi Kang main seserian bari ngegebukan togong batur. Cuk urang mah seri bae sih. Iya mah. Pak. Cok geura. Dala awal mah kitu Haji. Lamun seri mainna. Pak pogo-pogo. Pak. Laju nu kadua, hei Bikang. Hei awewe. Ek nanya aing ya. Kunaon lamun awewe meresan halis bari calangap. Kunaon. Sok tingali. Awewe anu halisna kandel eta halis konvensional. Lamun awewe anu halisna ipis eta mah halis BPJS. Heeh. Bu tingali. Jadi salat eta teh bentuk akhlak urang kaholik. Saha holik? Allah ari urang makhluk ciptaanana. Ari makhluk mah sifatna pinuh kalemahan. Lemah ieu urang kabeh ge lemah. Gawawak sote ayeuna geus kolot geus dewasa. Keur leutik malem. Saking lemah nangan ukur bisa nelan asi. Geura anak teteh nu burung kana bere jengkol kabebelen batur. Saking lemahna anak urang ulah jengkol bubur ge kaselak batur. Kenapa? Karena saking lemahna hanya mampu menelan asi. Saking lemahna lapar. Betul? Saking lemahna kiih. Saking lemahna ngising. Gitu kabeh ge. Rek anak nu beunghar. Buah kasurupan ta budak. Lain batur mah geus arang geus seuri, saya teh mah karak mulai. Aneh aing aya seuri delay. Telatnya. Saya teh mah sinyalna meureun karak datang. Heeh. Hei, makana mun keluar imah babacaan. Pas turun jurig nangka meureun. KBG urang ieu geus kolot pedah ieu naon gagayaan sote. Betul? Keur orok mah orok beureum KBG lemah saking lemahna lapar ceurik urang. Betul? Baringsang ceurik, ngising ceurik, kiih ceurik. Betul? Rek sare. Hudang sare. So anak teteh unu orok kene dirontok langsung. Yo. Nyong. Ajaran geura bapak penting-penting leweh geura. Dirontok moal ku pamajikan. Ceuk pamajikan kolot-kolot. Ceuk pamajikan teh meureun hayang naon kolot-kolot. Heeh, aing ge nyaho. Mau coba bapana atuh Gus Lila cenah yo.
Geus lila cek lalaki teh temagih kacang. Ih, kami laki-laki berani mau banting tulang, kerja siang malam banting tulang, tulang dibanting-bantingkeun. Melaan naon atuh cek? Kacang. Betul. Oh. Batuk, minum keramik. Jika sakit berlanjut gebugan dokter. Sok. Betul tuh Pak? Banting tulang orang demi saha Pak? Mie kacang. Sok. Loba pengusaha bangkrut gara-gara kacang. Pejabat rungkad ku kacang. Ustad ge kiai luntur. Atuh heuh aing gagah sote di dia aing nyaramahan urang dia. Di dia mah gagah aing nyaramahan urang dia. Datang mah aing balik ka imah aing ge sarua dicaramahan ku atuh heuh lamun lalaki kami saminggu teu magih kacang. Atuh jengkong kami. Tapi lamun lalaki loba teu ngadahar kacang, mencret. Maka jadilah kacang yang spesial. Ini kacangku. Mana kacangmu? Kitu atuh. Hei. Kitu kuduna lamun salaki balik. Bapak uihnya. Ini kacangku. Bo, iya aing ngaji masih dikeun kacangnya. Astagfirullahaladzim. Ih, ampun aing. Bo, gas. Bab kacang orang simpan. Zoom. Hayo. Lemah ieu urang. Naon cenah Bu? Lemah. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Allah dat nu parantos nyiptakeun urang kabehan tina kaayaan lemah. Saking lemahna urang tadi teh. Betul? Sok. Si eta geus dewasa mah jadi polisi, jadi tentara. Naon eta mentang-mentang si eta jadi naon? Mentang-mentang si eta bakal jadi tentara, bakal jadi polisi, atuh cirina galak bae atuh henteu. Sugan si eta mah bakal pitentaraeun. Jadi orok kana ge cirina geus. Wah! Aya eueuh. Atawa ieu mah budak teh pisindeneun. Boga budak awewe, ieu mah pisindeneun budak, mentang-mentang sinden cerikna, mentang-mentang anak sinden. Hoi. Aya eueuh. Lemah ieu urang kabeh, maka saking lemahna urang mah hamba kudu tumut sumujud taat ka Allah sebab urang mah hamba. Maka puncak ketaatan urang, puncak kehambaan urang teh dina posisi sanajan urang teu sujud ge ka kerajaan Allah moal runtuh. Sanajan urang sapoe sapeuting saumur hirup teu sujud ka Allah, kerajaan Allah moal luntur. Kerajaan Allah moal naon? Kerajaan Allah moal runtuh. Sebab Allah tanpa manusia tetap Allah. Tapi manusia tanpa Allah dia akan kehilangan makna hidupnya. Pohon tanpa tanah, tanah tanpa pohon tetap tanah. Tapi pohon tanpa tanah bukan apa-apa. Air tanpa ikan tetap air. Tapi ikan tanpa air bukan apa-apa. Dan Tuhan tanpa manusia tetap Tuhan. Sedangkan manusia tanpa Tuhan, dia tidak akan mampu menemukan makna hidupnya. Maka urang butuh ku pangeran, urang butuh ku Allah. Da urang mah makhluk nu kudu ibadah. Cek Allah dina Quran, innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri. Sesungguhnya aku ini adalah Allah, la ilaha illa ana, tidak ada lagi Tuhan selain aku, kata Allah. Fa'budni, maka sembahlah aku, beribadahlah kalian kepadaku, wa aqimis sholata lidzikri, dan lakukanlah
kerjakanlah, tegakkanlah sholat untuk mengingatku, agar supaya kalian mengingatku ketika orang sholat. Dalam praktek sholat itu sejatinya sakabeh jawarih orang, anggahota badan orang eta teh keur berinteraksi jeung Allah Subhanahu, terutama otak orang. Ketika orang keur sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, maka disitulah jantung dengan cepat, dengan sekilas memompa darah ke otak. Maka lamun urang ninggalkeun salat sarua jeung nyilakakeun kana struktur otak. Jadi urang salat teh lain keur Allah jeung saha-saha, jeung urang sorangan tong wani-wani ninggalkeun salat. Kama qala syahrukan wa kajol. Kabeh pasti kabita, najan sok hoream. Kabeh pasti kabita. Bo, kabita hirup tenang. Kabita hirup bagja, moal ngawujud ketenangan jeung kabagjaan kecuali ittaqullaha haqqa tuqatih, kecuali urang jalana make jalan takwa ka Allah kalian takwa sebenar-benar takwa. Bo hoyong ketenangan hirup, ulah wani-wani ninggalkeun. Sebab lamun ibu bapak ninggalkeun salat bakal dibere 15 bencana. Sabaraha? Bejakeun ulah. Genep keur hirup, 3 keur sakarat, 3 di jero kubur, 3 dina poe hisab. Genep keur hirup, 3 keur sakarat, 3 keur di jero kubur, 3 deui keur itung ku sadarea. Sok genep keur hirup, genep kitu. Banyak. Genep keur hirup, 3 keur sakarat, 3 di jero kubur, 3 di poe hisab. Ayeuna genep keur hirup, hiji dicabut barokah umur. Naon cenah? Dicabut barokah. Lamun dicabut barokah umur, urang hirup di alam dunia umur nama panjangan eueuh usian, eueuh amal so. Antukna eta jalma ongkoh lila hirup di dunia ngan manehna teu mawa amal soleh. Lir ibarat jalma indit ka pasar bari mawa duit loba ngan balik malengoh. Sakai deui. Lir ibarat jalma ongkoh indit ka pasar bari mawa duit loba, duit gede tapi balik mah. Eta perumpamaan jalma ongkoh hirup di dunia umurna panjang tapi teu amal soleh. Naon sebabna? Teu barokah umur. Naon cenah Pak? Hingga kalakuanana cenderung bubudakeun. Aya nu kitu? Bedil. Aya nu kitu? Aya. Nu mana? Nu bubudakeun teh kieu, ari tahlil beuki ai berjamaah henteu. Aya. Nang ning nang. Ning. Diondang ku tetangga tahlil aya, diondang ku tetangga ngariung aya, tapi kunaon diondang ku muadzin teu datang. Bedil. Dicabut barokah. 2 dicabut barokah rizki. Naon cenah, Bu? Pak,
Pak, bapak capek neangan apakah? Kadang-kadang peting-peting di lembur batur dagang keneh. Kadang-kadang bapak wanci sore can mulang. Kadang keur gawe dicarekan batur. Kadang keur gawe bapak mendakan bahaya. Kadang keur gawe bapak nahan lapar. Betul? Tiba-tiba eta ladang kacape bapak eueuh eusian. Kunaon? Sebab kacape bapak eueuh salatan. Sakit deui. Kacape bapak eueuh matak teh karunya ka salaki. Lamun teh karunya ka salaki ingetan. Bapak badai angkatnya nya me HP nya Pak ulah poho naon? Salat. Ulah kieu. Bapak rek gawe nya, heeh, sok sing bener gawe. Loba bayar. Loba cicil. Terus salaki rek gawe diingetan kitu bagi rungsing atuh. Bekalan mah Pak rek gawe nya kade ulah poho salat sebab salat teh kunci hirup urang. Ieu mah lain Pak rek gawe nya heuh sing bener gawe nya Pak nya. Sugan we atuh Pak. Ya urang ieu hirup loba cicilaneun. Lamun ibu bener-bener hoyong lenglang, hoyong tenang hirup, beresan salat insyaallah hirup bakal beres. Secepat apa engkau menunaikan kewajiban, secepat itu Allah bakal meresan hirup urang. Bo, karasa lain ku ibu. Bukan masalahmu yang berat tapi sholatmu yang telat. Bukan masalahmu yang berat tapi sholatmu yang telat. Kebahagiaan itu bukan hidup tanpa masalah, tapi kebahagiaan hidup itu adalah kita mampu menyelesaikan masalah. Jeung eueuh deui tempat nu hade paling hade keur urang mencurahkan keluh kesah dina hirup urang adalah di atas sajadah. Naon Bu? Ulah dina media sosial. Ieu mah keheul ka salaki upload status WA. Keheul ka salaki nyieun status dina WA. Aing mah teu kabeneran gablek salaki. Captionna teh indung-indung kepala lindung ieu aki-aki ngalabelut kaduhung aing kaduhung gablek salaki kanu burut. Cek salaki goblok teu ngeunah meureun salakina dibalas di dina status WA jadi perang status salaki jeung pamajikan. Kumaha cek salakina salawe mah 25 ieu angeun kacang na pariuk awewe zaman ayeuna aduh halayeng beungeut herang punduk hawuk. Emang heueuh eta apa? Heueuh ayeuna nama. Ai beungeut Korea, ai cokor-cokor Afrika. Aya nu kitu. Aya. Heuy. Bu, kade bisi dicabut dicabut barokah rizki ongkos sok mawaan eta salaki balik ka imah mawa rizki tapi anehna teu karasa tapakna teu aya hancakna kunaon ternyata lain eueuh rizkina eueuh barokah. Ari barokah mah sanajan teu nambahan jumlah tapi nambahan rasa sae deui. Barokah teh lain nambahan jumlah tapi nambahan rasa. Karasa ku hate, karasa ku awak, kadeuleu ku panca indera, karasa ku urang eta barokah ngaranna. Heuy. Karunya ka salaki. Nya, teteh bungah teh lamun salaki nya balik gawe ditanya ku teteh. Salat di mana? Di masjid. Masjid mana? Atuh eta pagawean bungah teu? Bungah teu? Lamun teteh hayang bener-bener ngarasakeun katenangan hirup buktikeun peuting ayeuna. Ajak salaki teteh salat tobat peuting ayeuna. Ajak salaki teteh 2 rakaat ulah loba teuing bisi utah. Pak, naon? Urang ajaran yuk. Naon? Urang salat. Salat naon? Salat tobat. Sok bapak pangharupna. Mamah di tukang nuturkeun. Yakin tak bakal karasa Bu. Kebahagiaan, ketenangan. Bisa terpercaya keureuh ceuli RT. Atuh ulah ceuli aing ngeunah bae. Aing mah rek balik. Eta mah RT urang dieu ieu. Mana Pak RT na mana?
cek RT aing salah naon budak. Bu, ajak salaki teteh geura. Buktikeun ku teteh nya tanaon eta urang. Ngalampahan naon parentah Allah, parentah Rasul matak ngadatangkeun ketenangan. Buktikeun ku ibu. Beres salat tobat, salaki ngadoa, ibu nu ngaminan. Beres ngadoa salaki, tuluy minta hampura kalau jadi pamajikan. Gagah, puting-puting batur mah mall. Iya mah minta hampura, gagah tante. Gagah tante. Batur mah puting-puting ditempok pamajikan anak. Ditempok salakina. Diliuk anakna dilongok mitohana sarua ngarerek kabeh ge ngan maklum mitoha mah geus kolot heunteuan apem bo puting-puting batur mah molor ngerek ieu masalah kita teh minta hampura gagah tanaon cek hati teteh pasti kaya ne langka wong sejagat buana bagus rupa ayu kaya satria jungjunan ho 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 cuma suami kula hampuranya mah jungjunan lato sing jadi idaman barang sok arek tanaon arek moal sok bareng sing ngompak jungjunan sing jadi idaman demi bulan dan bintang kulo moh pisahan jungjunan bo supaya teu dicabut barokah rizki ulah ninggalkeun saha nu ulah ninggalkeun salat salakina pamajikanana jeung anak teteh salat salaki salat anak teu salat leungit barokah teteh salat anak salat salaki teu salat leungit barokah anak salat salaki salat teteh teu salat leungit barokah jam 7 mah neuleuh kuring dina kutub kieu be jam 7 matas maghrib pagawean meureun kieu be dina kursi dina YouTube kunaon jam 8 aing neuleuh nu molor pot kieu menyang heui dina kursi salaki balik datang eueuh teu nyaho hudang-hudang ditoker sukuna ku salaki ya aing balik hudang ya hudang ya aing balik kaget beureun aya nu noker sukuna ku diset geus balik yang sabaraha ya aya nu kitu bo amit-amit bo jadi lamun hayang barokah ulah niageun nu katilu dicabut cahayana tina wajahna lamun ibu bapa ninggalkeun salat cahaya kamuliaan dina wajah dicabut sanajan ibu treatment ka salon kecantikan moal mampu ngalawan anu geus digariskeun ku Allah dicabut cahayana ku Allah maka gelaplah wajahmu terutama engke di akhirat teu boga cahaya api-api batuk bo sehebat apapun kau merawat wajahmu lamun ninggalkeun wudu bakal poe nya sok ibu sanajan ibu ikhtiar rek ngaruhaikeun beungeut make Wardah Bright Perfect anu sakieu mah 75.000 ceupan sekali oles pan herang juga orai sanca lamun ibu ninggalkeun wudu dicabut cahayana nu kaopat doamu tertolak tidak akan diijabah sebab rek diijabah kumaha kapan ari akar doa teh salat sakit deui akar doa teh salat nu kalima
amal soleh urang latuk balu mardudatun latuk balu, amal soleh urang ditolak teu ditarima kunaon. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi sholatuhu, hiji perkara nu pangheulana dihisab ku Allah dina poe kiamah adalah salatna hiji hamba. Ditarima salatna, ditarima kabeh amalan urang. Ditolak salatna atau ditolak amalna kabeh, matak ulah wani-wani ninggalkeun. Nu ka terakhir lamun urang ninggalkeun salat moal termasuk jalma nu didoakeun ku jalma soleh. Sakit deui, moal termasuk orang yang didoakan oleh orang soleh. Nu tahajudna di ditu di mana? Di hareupeun Ka'bah. Nu duhana di ditu di mana? Di hareupeun Raudhah, di tempat-tempat ijabah, di Hijir Ismail. Kumaha cek jalma soleh? Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat. Jenari-jenari aya jalma di dieu salat peuting. Kumaha cek jalma di dieu? Allahumma gfir lil muslimin wal muslimat. Satungtung urang teu ninggalkeun salat maka urang kaasup jalma nu didoakeun. Teteh nama jeung bapa keur sare tibra ngan ieu nu salat saurang di dieu. Kumaha cek nu salat cek nu soleh? Allahumma gfir lil muslimin wal muslimat. Satungtung urang teu ninggalkeun salat 5 waktu maka urang termasuk yang didoakan oleh orang soleh. Hoyong henteu? Hoyong henteu? Yuk kabehan ajak sanak keluarga supaya urang kabeh menang barokah. Amin. Beres tah. 3 keur sakarat. Saha di dinu moal maot? Paeh kabeh oge. Leres? Lamun geus datang hiji mangsa urang dipegatkeun ku nikmat, dipegatkeun naon tina nikmat dunia kunaon? Hiji makhluk nu datang ka imah urang, datang ka diri urang anu tara lengoh lamun balik teh kudu bebeunangan bae. Saha? Malaikat Ijrail. Saha bu? Malaikat Ijrail. Ibadah nepi ka maot, ulah ngadaguan maot kakara karek ibadah. Betul? Orang cerdas dia akan pergi ke masjid sampai tua, bukan menunggu tua baru ke masjid. Orang cerdas dia akan berinfak sodakoh sampai sukses, bukan menunggu sukses baru sodakoh. Yuk memeh datang hiji mangsa anu megatkeun kanikmatan dunia, dicabut ku malaikat tangtu urang teh sakarat. Nyawa ngangseg mapai urat beak tempo kudu pindah nyamperkeun ke alam baraja. Geus waktu niakeun lembur ngajugjug ke alam kubur. Pak RT urang ngadang-ngadeur. Harek naon anu dibawa imah boga sawah lega menang ngumpul-ngumpul teh. RT nunutan hudang deui. Mela anap supasea menang ti sruk-sruk ti dung-dung. Anu sok dipake adigung kana salat mabok linglung waktu jakat nage. Ibadah kateler-teler nepi kanyang hulu ngaler. Di tengah imah ngagoler diriung ditarung gua. Diriung ditarungguan urang ngadangder anu herang mencrang. Aya ieu teh? Aya mah nyalawer meureun. Ieu mah urang dieu teh boga ceuli meureun. Sakitu lak-lakan aing rek nolol. Aya hiji RT kucap kiceup we deuleu. Kumaha ieu PRT urusanana ieu? Bo, memeh maot eta jalma datang 4 makhluk saha malaikat. Hiji nuka hiji datang, hei pulan kami malaikat anu diutus ku Allah keur ngatur dahareun anjeun
geus diteangan katungtung kulon wetan kaler kidul keur anjeun dahar poe ieu sakeprul eueuh cek malaikat. Datang nu kadua, hei Pulan, kuring malaikat anu diutus ku Allah keur ngatur inumeun anjeun. Geus diteangan katungtung kulon wetan kaler kidul keur anjeun nginum satetes eueuh cek Allah. Komo nu sok ningakeun salat, anu sok ningakeun salat mah hiji cek Allah hinakeun. Nu ningakeun salat ketika ajal menjemput bakal dihinakeun hiji dibere lapar teu manggih tungtung sehingga dahareun nu aya di alam dunia dipurulukeun kana bahamna moal cager kalaka kabakar beuteung. Nu kadua ti korokna bakal panas ku dahaga sehingga cai nu aya di dunia dikocorkeun kana bahamna kana ti korokna lain cager kalaka beuki panas kawas kaduruk. Kitu cara Allah ngahinakeun jalma nu ninggalkeun salat. Nu katilu maot bi ghairi iman. Gara-gara ninggalkeun salat maot teu mawa iman. Nu katilu di jero kubur. Naon Bu? Tilu di jero ganjaran keur jalma nu ninggalkeun salat bakal dibikeun engke di jero kubur. Begitu mayit diasupkeun kana rong naon di dieu namina? Sami. Begitu mayit diasupkeun kana rong diganjal ku gagelu rap ku padung diurugan ku taneuh beureum ditaringgalkeun ku nu nganteur bahkan anu can anggeus ge geus balik ti heula aya. Heeh. Kuburan can anggeus geus balik ti heula. Jalma keur dikuburkeun, jasad keur dikuburkeun si eta mang nyengcle di mana dina juru, dina hanapeun caringin, hanapeun takal haseum ngarobrol bari ngepeluk udut. Padahal keur waktu hirupna aya pangabutuh ka mayit, padahal keur hirupna aya pangabutuh minta tulung ka mayit, tapi mayit keur dikurebkeun eueuh kaprihatinan nu sawareh seserian di beh ditu. Beh ditu ngobrol cakakak, beh dieu ngepluk udut bari ngopi, sementara mayit dikubur keur nyang harupan perkara nu gede komo nu sok ninggalkeun salat. Hiji begitu mayit ditaringgalkeun kumaha cek Allah teu kudu ditanya malaikat nu kitu mah pareuman naonana cahaya kuburna poekan poek ta nu kahiji dipoekan cahaya kuburna. Nu kadua sempitkeun kuburanana sempit anu kadua gara-gara ninggalkeun. Nu katilu cek malaik cek Allah teror nepi ka poe kiamah naon singsiunan. Bo Pak Bapak cicing di dieu imah ngarendeng jeung tatangga imah boga tatangga boga dulur tapi lamun unggal peuting aya nu neror betah teu cicing di imah. Unggal peuting aya nu neror aya nu nyingsieunan betah teu isukan di jero kubur. Lamun bapak ibu niakeun salat cek Allah teror nepi ka poe kiamah tong eureun-eureun. Hiji keur mah sempit, nu kadua keur mah poe, nu katilu diteror unggal poe unggal peuting teu eureun-eureun rek betah tanon ta urang di jero kubur. Matak tong wani-wani maot lamun can mawa opat perkara sabaraha? Hiji amalan salat, dua amalan maca Quran, tilu amalan sodako, opat amalan maca tasbih. Bo dina kitab nu sanesma nu bakal ngabela nyaangan di jero kubur teh amalan birrul waliden nyieun kahadean ka indung bapak ibu mihape. Lamun ibu teu wani asup ka jero kubur gerak bebekalan ti ayeuna. Lamun ibu bapak sieun nyorangan di jero kubur gerak teangan balad ti ayeuna. Sebab ketika bapak ibu maut orang yang mengantarkanmu terbagi-bagi. Sobat ibu, tatangga ibu nalika ibu maut maranehna bakal milu ngalantirkeun ka kuburan.
Tapi kuburan can anggeus geus balik meheulaan. Balad ibu sobat babarengan ka majelis taklim, sobat babarengan ngaliwat, sobat babarengan arisan. Mungkin sapoe mah ceurik, tapi 2 poena mereka akan melanjutkan hidup mereka. Dulur ibu boga dulur boga. Bapak maot, dulur careurik dulur bapak, 3 poe mah meureun kehilangan. 3 poe mah nalangsa ditinggalkeun ku bapak. Tapi ka-4 poe maranehna bakal melanjutkan kehidupan. Dengan atau tanpa bapak mereka akan tetap melanjutkan hidup dengan normal. Nu ka-4 keluarga ibu, keluarga bapak. Saminggu, sabulan mereka akan kehilangan kita Pak. Tapi setelah lewat 3 bulan mereka akan melanjutkan hidup kita. Bahkan can 40 poe geus parebut warisan. Aya nu kitu. Hati-hati Pak. Matak gerak bebekalan. Bisi kaburu datang. Hiji amalan salat. Naon cenah Bo? Hiji amalan salat. 2 maca Quran. 3 sodako. 4 maca tasbih. Atawa dina kitab nu sanes mah birrul walidain, nyieun kahadean ka indung ka bapa. Yuk nu gaduh keneh ibu Rama, nu garaduh keneh kolot, lamun urang teu bisa mulang tarima kana jadi indung bapa, ulah wani-wani nyentak, ulah wani-wani nganyerikeun hatena. Jaga senyum mereka sebagaimana mereka selalu membuat kita tersenyum. Pak, Bu, senyum anak dan senyum orang tua beda. Sakit deh. Senyum anak dan senyum orang tua beda. Kalau anak tersenyum itu karena dia mendapatkan kebahagiaan. Kalau orang tua tersenyum itu karena orang tua melihat senyum anak. Sakit deh. Anak tersenyum itu karena dia bahagia mendapatkan apa yang dia dapatkan. Sementara orang tua tersenyum itu karena dia bahagia melihat anak tersenyum. Maka jaga orang tua kita sebagaimana mereka menjaga kita sewaktu kecil. Mudah-mudahan orang tua kita semua diberikan keselamatan dunia akhirat. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Sebagai hadiah untuk orang tua kita, mohon angkat tangannya. Kita membaca salawat Jibril sama-sama. Siap Bu? Tolong yang pegang HP supaya dimasukkan ke saku atau ke tas. Fokus kepada hati kita masing-masing. Kalau tidak sekarang kita menyempatkan untuk mendoakan orang tua, kapan lagi? Mungkin ini waktu terbaik untuk kita mendoakan orang tua kita. Sementara orang tua kita mungkin sudah menunggu terlalu lama karena tidak ada untayan doa dari anaknya. Mungkin orang tua kita sedang menantikan, mereka rindu untayan doa dari kita. Sementara kita sibuk dengan suami ibu, sementara kita sibuk dengan anak kita, sementara kita sibuk Pak dengan anak istri kita. Orang tua kita di alam kubur mungkin mereka sedang menanti, merindukan uluran untayan doa dari kita semua. Angkat tangan kita semua dan tundukkan kepala, karena kita semua memiliki beban, memiliki hutang, bukan beban. Kita semua memiliki hutang yang harus kita kembalikan kepada orang tua. Walaupun kita tidak akan pernah sanggup untuk membalikan, minimal kita berusaha dan memohon kepada Allah agar orang tua kita diampuni dosa mereka dan dijadikan ahli surganya. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirkan orang tua dalam hati kita masing-masing. Tataplah wajahnya, pandang wajah mereka dengan mata hati kita semua. Tetap kupanon hati masing-masing. Bagaimana orang tua kita berjuang. Mereka memprioritaskan keinginan kita, sementara kebutuhan mereka abaikan, mereka lupakan.
Tak jarang perut mereka lapar hanya untuk mengenyangkan perut kita. Tak jarang mereka menahan air mata hanya untuk melihat kita tersenyum. Tak jarang mereka kehilangan harta benda yang paling mereka sayangi hanya untuk memenuhi keinginan kita. Hingga saat ini kita diberikan keistimewaan, diberikan tempat yang istimewa di tengah masyarakat. Di antara kita ada yang menjadi guru, ada yang menjadi abdi negara, ada yang menjadi bisnismen, ada yang menjadi ustadz, ada yang menjadi pengusaha. Semua itu bukan karena kepintaran dan detail kita, itu semata-mata karena doa dan perjuangan dari orang tua kita. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Yuk, sallallahu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu Rama abdi ngiring Nabi kasawargi. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng guru abdi ngiring Nabi kasawargi. Sallallahu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu wasallam. Sejenak mari kita pandang anak-anak kita. Tolong hadirkan anak yang kita cintai, anak yang kita sayangi, yang kita perjuangkan siang dan malam. Apakah kita ridho kalau anak kita sampai terbakar api? Pak, Bu, mungkin kita berpikir secara otomatis seandainya rumah kita kebakaran, apakah mungkin kita selamatkan mereka? Tentu kita akan sekuat tenaga menyelamatkan anak-anak kita agar mereka tidak ikut terbakar dengan rumah kita. Kita akan melupakan harta benda, yang paling utama kita selamatkan adalah anak kita. Kenapa? Karena kita takut anak kita terbakar oleh api. Tapi anehnya, ibu bapak takut anak terbakar oleh api dunia. Lalu kenapa ibu dan bapak tidak takut kalau anak kita terbakar oleh api neraka? Bu, suamimu rela berpanas-panasan di dunia. Apakah engkau masih rela jika suamimu kepanasan di akhirat? Karena engkau tidak menutup aurat.
Ketika seorang istri tidak menutup aurat dengan sempurna, maka sama saja dia menyeret suaminya, menyeret bapaknya, anak laki-lakinya, dan saudara laki-lakinya menuju pintu neraka. Sayangi mereka, jangan engkau buat fitnah kepada mereka. Doakan agar keluarga kita semua, anak kita semua, saudara kita, adik-adik kita, kakak-kakak kita, mereka yang lahir dari rahim yang sama, apakah rela kalau kita harus berpisah di neraka? Apakah rela kalau di akhirat kelak kita berpisah dengan adik kakak kita? Mereka yang dulu satu kamar dengan kita, mereka yang dulu makan satu piring dengan kita, satu karpet, satu kasur dengan kita, apa kita rela saling tuding, saling menghujat di hadapan Allah dengan adik kakak kita? Doakan mereka, maafkan andai mereka punya salah, dan minta maaflah kepada mereka jika kita punya salah. Karena ketika kita tidak akur dengan saudara kita, itu sama saja kita membuat fitnah di hadapan orang tua kita. Mereka akan kecewa ketika memiliki anak-anak yang tidak akur dan tidak harmonis. Kunjungi saudaramu walaupun hanya sebentar. Telepon saudaramu walaupun engkau tidak punya kepentingan. Setidaknya engkau menjaga saudaramu, karena mereka adalah bagian daripada yang ditinggalkan oleh orang tua kita. Harapan kita adalah agar semua orang-orang yang kita cintai Allah ampuni dosanya. Dan terakhir, ampuni, maafkan tetangga kita, Bu. Kalau mereka pernah salah terhadap kita, kita pun mungkin lebih banyak dari tetangga kita. Jangan sampai di antara tetangga kita tidak betah bertetangga dengan kita. Mereka satu kampung dengan kita, gara-gara lisan kita, gara-gara keburukan hati kita, mereka jadi tidak betah tinggal di kampung ini. Itu adalah dosa yang suatu saat akan menenggelamkan kita ke dalam jurang kehancuran. Maka ampuni, maafkan tetangga kita, dan minta maaflah kepada mereka jika seandainya kita punya salah dan dosa. Sebelum ajal menjemput, mari kita saling memaafkan. Betul? Siap? Ingat, di dunia ini tidak ada manusia sempurna dan tidak ada manusia yang suci selain kita semua. Kesempurnaan adalah ketika kita sama-sama saling memaafkan. Itu baru kesempurnaan. Kesucian itu adalah ketika kita sama-sama saling memaafkan di antara dosa satu sama lain. Betul? Sebelum kita bubar, mari kita sama-sama saling memaafkan. Siap? Siap? Allahumma sholli wa sallim wa barik alaina, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultan. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-solihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad satran qawiyan ya rabbal alamin. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad jabran kasiran ya rabbal alamin. Allahumma rizq ummata sayyidina Muhammad rizqan halalan katsiran thayyiban mubarakan ya rabbal alamin. Rabbighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbauna shighara. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.